Ieu geus 2 poe neangan tuyul can beunang keneh wae. Ayeuna mah watere sugane beunang geura. Pasti ayeuna mah aya lah geura. Pas sok aya apesna gitu teh. Sebenarnya mah aya we geura lah. Heeh, ieu oge poe kadua mah geus tepi ka kebon jeruk can kapanggih wae ieu teh. Oh, keneh wae geus tepi ka dieu geuningan. Wah, wah, tuh di ka tuyul teh. Mana? Urang tewak ayeuna pasti beunang. Ayo urang tewak ayo. Kan. Mang ieu beunang mah. Ayo urang tewak mah. Beunang. Tah. Mang urang ganongnya mah. Sok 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 danong kok mah. Sok. Gede sih. Urang itu di tadi itu di tukang. Eta tuh ieu teh geuning eueuh monyet. Mana? Eta geuning eueuh tuh eueuh na tonggong. Heueuh nya. Ngaleungit deui ieu mah tuyul. Aduh.